pun bapak sok di dongeng-dongeng ya pribados ya pun bapak boga kebon awi di gunung lalakon eta awi sok aya nu ngalaan wae mesmes sadapuran teh leungit mesmes leungit mesmes leungit diintip ku santri teu kapangi benang-benangna kumaha benang-benangna teh ku cangkaruk mulut apan ari tumpeng teh ya ya dina muludan geus dibacakeun barjanji geus marhaba beres tah tumpeng teh sesakeun sawareh poekeun ke di mana anu gering bubur bikin kan anu gering gerape sing yakine urang jadinya aya sesana cangkaruk mulut teh tah geus garing canaku pun bapa teh ka pasir purulukeun we hadiah ka Rasulullah purulukeun we dina tunggul awi urut nu maling teh cariosna teh saminggu ti harita torojol we jelema bari dihayung kungku sarung ceuri ka imah ka ditu ka rorompok ka bun bapa ceuri ka guku ajengan hapunten ajengan mang teh ngahaja ka dieu ajengan rek menta hapura ka ajengan rek menta halal dek bukbra nu maling awi teh emang bukbra datang ka imah mang teh hayang salamet ajengan mang teh menta halal ka ajengan taroskeun ku pun bapa teh padahal geus lila eta teh. Wah, mang bulan-bulan eta neangan hayang kapanggih gitu teh eta walah teh kapanggih wae ku cangkaruk mulu dua beunang. Beunang ku cangkaruk mulu dua mata. Dijingjing meureun teh nya ku barokah mulut mah. Dijingjing tah. Taros ku pun bapa, ari mang kumaha eta dongengna pangna mang haja gitu ka dieu make jeung bruk-brak sagala rupa. Mang teh ngimpi ajengan. Geus saminggu kaliwat eta mang pas harita isuk-isuk murulukeun eta cangkeruk mulut peutingna ngimpi da saminggu ti harita ngimpi ajengan ngimpi aya anu pikeseuneun datang ka mang tuluy dirinya nyarekan sia modar sia cilaka sia mun teu minta hampura deuleuh ka ajengan oha buru-buru sia. Kumang teh tadi gugu dan ngimpi akan bayi antepan. Nah atuh isuk-isuk aratel sirah. Sirah aratel digaro. Oh, langsung buta tayan. Tuluy ngelegaan. Dasa poe eta teh jol. Buta tayan we atel kabeh. Nepi keji. Kunana. Tuluy ngubar ka dokter salep. Ah. Beak duit. Hah? Sapoe dua pe eueuh karasa na atil dan luar biasa. Geus kitu peuting kedua sarua ngimpina teh kitu deui. Peuting katilu noron unggal peuting saminggu diancam terus. Eta cangkaruk mulut ngajangelek nepi ka kitu. Sok, ieu mah da bukti lain nyaritakeun anu lain nyaritakeun nu jauh. Heh? Ieu mah bukti kitu. Paingan kolot baheula cangkaruk mulut teh mati baheula mah kitu nya geuningan mang teh ente maksakeun we nyangkeun sadaya-daya kajengan nyangkeun halal ikubun bapanya dihalalkeun dihampura lajeng teh menta di ciduhan kupun bapa teh. Mang cenah hayang diciduhan we ku ajengan cenah ieu teh sirah teh. Da geus ku obat naon obat naon. Eta atul wae jiih wae. Nah eta jiih. Mah saminggu jarakna teh. Saminggu teh harita teh burulukeun eta. Ai kupun bapa teh di ludahan. Ai pun bapa ngadongengkeun ka pribados. Heeh. Nyiduhan teh deuih ya. Iduhan teh imah bakating keuleuh cenah. Apa ngadongeng?
Apa ka dongeng? Ari itu mah yakin atuh meureun ku ciduh pun bapa teh nya. Itu. Ai mun bapa ka dongeng ka beribadah, maka tingkeul ku bapa teh ciduhan we. Eta ciduh di usap-usap. Lamongkot dina sirah teh, yo. Wah, diulas-ulas. Isukna mawa hayam datang deui. Mawa bakakak. Ka imah datang deui nganuhunkeun ka pun bapa. Ai pek teh ditinggalikeun teh. Nah, atuh sapeuting morolok garing. Garing we, morolok we garing. Teuweuh leungit eta ku ciduh. Ya. Ya. Ya ulah lalawara icang karuk wulut lalawara. Ya, matak aya istilah kokoro mangih mulut. Duh. Kokoro mangih mulut teh nu kokoro ya, nu percaya karena keagungan jeung kehebatan barokah mulut. Baheula nu kokoro ngadago-dago mulut sararea. Hayang naon barokah mulut. Ya. Sebab di mana gok jeung mulut totonen panyakit cageur. Nu teu aman jadi aman. Doa diijabah. Barokah menang. Matak puncakna ka atoh nu kokoro di mana mangih mulut. Bijil weh pribahasa kokoro mangih mulut. Kokoro mangih mulut teh lain hartina lain mak karena kadaharan pedah loba tumpeng. Lain. Eta mah salah ngahartian eta mah teu nyaeun karena barokah mulut eta mah. Kokoro mangih mulut teh mak cenah karena kadaharan pedah loba tumpeng. Eta mah jalma nu teu nyaeun barokah mulut eta mah. Lain kitu hartina lain. Lamun kokoro mangih mulut hartina mak kana kadaharan pedah loba tumpeng kudu kokoro mangih lebaran. Eueuh kokoro mangih lebaran. Jadi lebaran mah apan loba leuwih loba kadaharanana tibatan dina muludan lain kitu nya. Nyenah atuh teu kokoro mangih lebaran. Pantesna ge ai mak mah kana kokoro mangih lebaran tapi dah henteu. Da lain kana kadaharan maksudna ge kana barokah. Eueuh tadina lebaran mah.